Allah wajib ku sifat wujud. Aya wallah cenah pangheulana mimiti sifat mah aya teh Allah teh. Da kitu. Allah teh aya teh aya. Karasa teh Allah aya. Atawa nyaho teh Allah aya. Eta teh kudu ka idrok. Mana itu? Kudu ka idrok. Kudu ka idrok teh artina kudu kapikir, kudu kapanggih ku hate yang Allah aya. Tak ulah ngadagoan masa-masa transisi. Lamun dina pesawat rek ragrag gara Allah teh. Ari keur biasa kieu mah hari-hari we poho jeung Allah teh. Ya gitu. Lamun geus kadigelo ku orai, dipacok orai Allah gara inget ka Allah. Tak ulah ngadagoan gitu, ulah ngadagoan transisi, ulah ngadagoan keripuh gara inget ka Allah mun geus gering di rumah sakit teu walakaya, eueun ngalongok da di covid-keun. Jadi eueun ngalongok ngarajah dokter sorangan kakara Allah kara gitu tah eta teh ulah teh buat kitu ari inget ka Allah teh. Keur kitu mah komo wajib inget ka Allah teh ngan mesin keur santai oge kudu tetep inget ka Allah. Kudu tetep inget ka Allah jadi mesin keur sehat, keur usaha maju, keur awak cager, keur dahar ngeunah anger kudu inget ka Allah. Ulah geus segala para rakyat ieu teh dahar para rakyat teu ngareunah kieu sagala awak leuleus gara Allah tah gitu ulah gitu. Eta teh ngaranna eta mah ngaranna teh naon? Bagjalali lara eling suruh ajengan murid. Gitu teh ngaranna naon? Bagjalali lara eling ari keur bagja poho ka Allah teh lali. Ari keur lara keur gering ka kara eling. Jadi bagjalali lara eling kudu nama bagja eling lara eling. Ngan masa balikna bagja eling lara lali eta mah lieur jeung matanya kumaha. Jika kaneangan dukun, kalau kaneangan naon ge. Wah, ngarasula gergering teh tah ulah kitu, ulah ngarasula. Kabeh ge kan ku Allah, kabeh ge menang Allah, kabeh ge takdir Allah. Jadi kudu tumarima ka Allah. Tah, nomor kahiji sifat Allah teh kudu aya wujud yen Allah teh wujud. Wajib jin akal tegasna kaharti Allah lamun wujud, teu kaharti lamun Allah teu wujud. Buktina ya dadamlanana. Mustahil atau kafir jamun teh kadegeun Allah eueuh. Allah teh eueuh cenah lah eueuh Tuhan. Lieur-lieur neangan Tuhan segala eueuh cenah kata. Eta mah ngaranna teh ateis. Orang-orang ateis tidak bertuhan nyebutna mah. Tapi anggar we geus kacugak mah ya cenah oh my god cenah. Oh my god teh Tuhanku ya Tuhanku my god cenah anggar we. Anggo tidak bertuhan mana teh paringkeus ka saha deui menta. Anggar ka Allah deui lantaran secara naluri, secara fitrah kemanusiaan pasti teh butuh ka Allah secara kemanusiaan. Pasal kedua bagian anu ngaidrak kana wujud. Nu maujud ka panggih ku dua rupa. Nu maujud sakurang aya, maujud ngaran nu aya. Ka panggih ku dua rupa ku hisi ku akli hisi lima rupa. Aya nu kapanggih ku hisi aya kapanggih ku akli mah ku akal ku hisi mah nu lima rupa. Mana lima rupa teh? Hiji ka idrok ku panon cara caang. Dua ka idrok ambeuna tah ku irung. Tilu ka idrok ku rampa cara cenang. Cenang teh naon? Bentol. Dina tonggong kuno sajen tetemong da dina tonggong jadi ku dirampak. Opat ka idrok ku celi cara sora. Lima ka idrok ku letah cara samara. Ya samara asin, samara amin, samara hasem. Aya angeun hasem di dalahar we geus hasem ge angeun teh. Dah ngahaja tama angeun hasem. Cara samara wujud akli panca indra teu manggihkeun pungkul ku akli nu bisa manggihkeun susah bungah jeung kabeh sifat ruhani zat Allah kapanggih ku akal gharizi bungah susah eta teh ku akli ku akal wujudna wujud akli wujud isi wujudna tapak kapanggihna teh ku akal si eta keur bungah mana si eta teh jeung seserian wae lain gerbungah juga susah. Nah, saya mah keur susah mun susah sok seserian saya mah ada gelo. Jadi lamun eta teh jadi ari bunga ari seri mah lain bunga, seri mah ciri
ciri nu bunga osok seuri lantaran aya nu susah kalah ka seuri kunaon mah susurian wae imah aing kahuruan euy aing hayang seuri cenah itu jadi kalah teh nya kebetulan mah susah ya mah kalah ka seuri lantaran gelo sih eta mah dampar loba setanan gua yang diduruk aya ta urang wetan lah pokoknya mah imah teh diduruk kumanehna kunaon diduruk lah aing loba setanan cenah aing teh husu jadi imah teh cenah eta teh ibadah teh geuleuh kitu aing diduruk we lah geus di mana sih di mana masjid we cenah adi pamajikan pakeun bogeun bapak ieu cenah ari anak kana sih nuturkeun indungna cenah kos anak hayam wae atuh jadi tetep jangan gelo eta mah gitu imah diduruk gitu kumaha jadi ya ari anu naon nu boga akal geuris mah bunga susah eta kapanggihna teh ku akal bunga cek akal susah ge cek akal sifat ruhani eta teh kapanggihna teh akli ngan teh wujud akli teh wujudna kapanggihna ku akal wujud hisi mah kapanggihna ku panca indra wujud akli aya dua henteu salah wujud akli mu masalah cara arwah caruh dina hate mu masalah eta wujudna wujud akli tapi mu masalah tegasna aya nu jiga roh mu masalah aya nyeri na aya bungahna kaduana wujud akli mukhalafah nu qadim nu bakonya nya eta zat Allah eta wujud akli mukhalafah Allah mah qadim bako mukhalafah idraku akli sapertikeun manggihna akal gerizi kana tapak gawena nu napakan nyaeta anu nyieuna manggih alam akal manggih nu nyieuna dapiraku make aya pagawean henteu aya nu migawe muhal pisan alam robah akal gerizi manggihkeun kana anyarna alam da perubahan jadi wujudna Allah teh wujud akli lain wujud ceuk hisi kade pahili jadi wujud akli teh wujudna nu naon nu kapanggihna ku akal ari Allah hadir atawa ghaib Allah hadir atau ghaib Allah hadir atau ghaib Allah teh ghaib artina teh katingali ku panon nu ghaib teh lasieun kudu ghaib ulah nu ghaib teh katingali ku panon rukun iman anu genep eta teh kabeh ghaib Allah ghaib teh kateligo panon padahal mah hadir Allah teh hadir aya Allah teh hadir ngan kodalan teh katikeun panon eta teh ghaib saperti keur di absen Mahmud hadir Ahmad ghaib atuh digaibkeun we lain digaibkeun salat ghaib lain ghaib teh hadir teh katingali ku panon ghaib malaikat ghaib padahal mah hadir malaikat aya raqib atid tara leupas ti urang teh malaikat muaqibat malaikat anu cicing di hadapan di tukangan di luhuran urang aya teh malaikat terus lahu muaqibatu min yadihi min khafi yahfazuna ini ngajaga manusia eta aya malaikat cek Allah gitu di Al-Qur'an malaikat teh ghaib para rasul iman ke para rasul kabeh oge ghaib nantara geus teu aya rasul-rasul teh nyalain geus teu aya ngan surkannya rasul hebat jalma teh nu hebat teh nu iman ka kami panggih jeung kami iman ka kami tapi anu leuwih hebat iman ka kami tapi teu pernah panggih jeung kami tuba liman amanabi wa yarani wa tuba summa tuba liman lam yarani wa manabi tagatu jadi eta teh leuwih hebat pisan jamun teu panggih jeung rasul tapi iman ka rasul tah eta ghaib jadi ghaib kitab-kitab Allah iman kana kitabillah hadir ghaib sadayana ge iwati Quran teh hadir Quran teh ngan sok dianggap ghaib lantaran katara baca engko hadir Quran tapi kalau lantaran tara baca jadi ghaib Quran teh deui kabaca mah teu ngarti berarti ghaib keneh wae teh Quran teh dan dihadir mah kudu dihadirkeun Quran teh hadir aya jadi pedoman dibaca teh kaharti jadi baca teu kaharti keneh wae ngajina santama takdir iman kana poe akhir oge ghaib takdir oge ghaib jadi rugi iman teh sadana teh ghaib
rukun iman teh sadayana oge ghaib. Wujud eta teh aya, sadar ge aya, tapi ghaib teu katingali ku panon. Teu ku panon. Tah eta jadi nu wujud teh kitu. Jadi sakurna teu katingali ku panon lain berarti eueuh, tapi ngan ukur ghaib bungkul disebutna teh padahal aya. Malaikat teh aya gigireun teh. Tapi wani doraka, wani naon sih malaikat tuh kan nuliskeunnya. Da teu katempo bae we cenah. Buku nu teu katempo masuk leuwih apik gitu. Pasal katilu cekap sakitu mudah-mudahan barokah manfaat. Wallahu a'lam. Rabbin fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi tawassalna bita'allum